Heeh, Kang, eta ka warung bayarkeunan hutang. Masana. Ieu atuh kade leungit. Hah? Buru duitna kadekeun. Eueuh Kang, teu mau saperak-perak acan tinggaleun. Nyorang cocok teu madang teu ngopi-ngopi acan. Ayolah Kang, cuang balik deui ka ditu sih tinggaleun yeuh. Cicing lah tenang. Nu balik mah itu mah kumaha akang, akang can hayang balik mah moal kabalik ieu. Tenang be. Tenang be, akang keur menikmati suasana lapar. Kang, asik kalah ngadon sare, hayu ieu balik ka ditu bisi tinggaleun. Ayo. Ganggu bae si aing mah. Ah. Tuh di mana-mana sare be jeung sare Kang, batin teuing. Ah. Di dieu ya, si lagrag. Ayo buru Kang. Cicing lah. Ulin heula keneh di dieu tenang.